Eta teh pemahaman-pemahaman orang jahiliyah. Eta teh nyana ngabangsakeun ieu teh aya syariat ti Gusti Allah. Dina kitab Taurat eta aya aturan-aturan model kos kitu. Ku ayana kitu, adenge ku Kangjeng Nabi turunlah ayat ieu. Ma ja'alallahu min bahiratin wala saibah wala wasilatin wala ham. Bejakeun Muhammad ma ja'ala teu pernah nyarakeun, teu pernah ngajadikeun, teu pernah ngainstruksikeun, teu pernah nyarakeun ngajadikeun aturan dina agama Gusti Allah. Kana onta bahiroh, kana onta saibah, kana onta wasilah, kana onta ham. Bohong teh Muhammad, bohong. Kunyana diaku-akukeun bahwa eta teh meunang ti aing cenah eta teh Muhammad. Aya cenah dina kitab Taurat da tuturanan di Kangjeng Nabi Musa. Bejakeun Muhammad, bohong. Bohong sakali deui. ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب. Tetapi ne jelema nu kalalaupur mah nyana mah jijieunaan ka Gusti Allah, bohong. Hayang dianggap ku anjeun Muhammad, diakukeun cak aing, bohong bejakeun. Wa aktsaruhum la ya'qilun. Lolobana orang-orang jahiliyah teh teu paham, teu ngarti, teu nyaho. Jadi nyanyahoanan. Tah ieu nu bahaya ge nyanyahoanan. Nyanyahoanan model kuari aya ngarame-rame tahun baru Islam nyanyahoanan teh nu kitu ngaranna. Memeh azan maca sholawat heula nyanyahoanan teh. Ulah teh kos kararitu teh ulah sok jieun-jieun dina agama mah mun henteu henteu bae. Mun mangga mangga bae, lain ulah maca sholawat, ngan maca sholawatna ulah dikasapekerkeun lalaunan bae. Sebab beusi dianggap satu aturan. Eueuh aturanana di dituna. Adan-adan bae. Ta eta kos kitu tah, eta ngaranna nyanyahoanan. Kajian dibawa ka mana ge moal menang, moal boga kekuatan. Mendak apakah rame tanggal 1 Muharram diramekeun henteu? Teu ngadarukung kiaina. Ti Jawa Timur, Jawa Tengah teh mah ngadukung ge kiai nu diondang doang. Kiai nu diondang mah atuh teh mah sapira ngarame-rame karena diondang bae hate leutikna mah nya ge atuh henteu. Mantan teu rame mana suasana 1 Muharram Jakarta rame sagebra-gebragan doang waktu si eta bae nu sajeun atuh henteu. Sebabna isin nu madrasah kitab mah jauh instruksi. Di luar negeri apa rame atuh henteu, ramean kene Asyura engke deuleu coba ge di mana di Irak. Sebab kematian Sayyidina Husain teh sakedeung deui dina Qurtubi kurang bakal dibaca tanggal 10 Muharram. Wow, jutaan manusia, puluhan juta manusia tumplak ka Karbala, Iran, Irak terutama kadinya. Saudi Arabia, Yordan, Mesir, terus Timur Tengah, Turki, ujianna daratang kabeh ka Irak, ka Karbala tadi dinya kematian Sayyidina Husain. Nu kurang keur dibahas kuari kematianana di kitab Qurtubi. Tah, eta teh jutaan manusia, puluhan juta, ratusan juta. Eta mah rasa cinta terhadap zuriat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertepatan jeung 10 Muharram. Bertepatan jeung 10 Muharram. Coba deuleu. Engke tanggal 10 Muharram isuk Senin. Wah, luar biasa. Ieu mah ieu kos kikieu dek ramean paling ge yatim piatu bae eta mah. Urang nyantun yatim piatu, kemudian bari ngomong-ngomong saeutik, tah mah yatimna lain ngaramekeun Muharram tanggal 1 Muharram tahun baruna mah teu kudu diramekeun. Khaliful Yahuda. Keunanya na bae nu rame Yahudi jeung Kristen, urang mah ulah. Tahun baru Islam mah teu kudu dirame-rame, ngarame-ramekeunana urang mah kusantunan yatim piatu. Endek ge geus teu kudu kumaha bere abeh terasa. Tuh ngedak mana suarana eueuh sebab ulama ti baheula teu ngadukung. Teu ngadukung ngan eueuh nu warani ngomongna teh pajar nentang kana ajaran-ajaran ajaran mana aja eueuh nu nitah. Mantak kula ngajelaskeun nu sabener-benerna. Henteu kudu endek mah santunan yatim piatu teu kudu make wah make bedug aya anu ngliling bedug. Tanggal 1 Muharram teh wah terus ieu kata eueuh instruksi deuk kumaha tuh raramean-raramean naon. Selain di Bogor bae di mana ge aya sebagian kecil di Bogor ge henteu kabeh, hanya mun kecamatan eta bae. Naon sebabna? Isineun kiaina. Aing ngalarang meureun ieu teh besi di jerona alah eta aya santunan ieu teu ngalarang eueuh instruksi cara ricing we KBG ke di mamana ge ngan eueuh nu wani ngabahas. Nah, karena kuari-kuari kula ala kadar nyarita eueuh instruksi aya ge doa, doa tahun baru. Doa tahun baru mah pada maghrib di masjid masing-masing. Ayo doa, doa tahun baru beres ngadoa geus beres. Dek sorangan dek berjamaah tuh. Nah ieu ieu keur carita di zaman jahiliyah nyadiakeun onta jang pangeran bebejana ngabangsakeunana ieu instruksi ti Gusti Allah. Ta eta teh walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadzib. Jelema-jelema kafir Yahudi Yahudi kos kitu hanya jijienan ka Gusti Allah bohong eueuh teh di dituna Muhammad. Wa aktsaruhum la yaqilun, lolobana mah teu mampu pengetahuanana, teu ngarti bodoh nya teh. Mantap ka dieu teh diteruskeun bae ieu mah jakaruhun, ieu mah jati dituna, ieu mah jati bapa moyang kami, model di urang aya sedekah bumi. Eta sedekah bumi teh turun temurun bo urang teh cenah ku sawah dibere nikmatan anu luar biasa yu urang dahar di sawah sedekah bumi eueuh ti dituna ieu jahiliyah ya nu kos kieu. Jahiliyah tah geus mulai eueuh tapi kuari mah di urang ya berbarengan jeung eueuhna sawah bae deh terus bae eueuh. Ya di Yogyakarta mah masih keneh di Jogja mah loba jasa. Loba jasa mun urang ngobrol-ngobrol teh bangsa sosodakohan pabid'ahan hanya sebatas ti karuhun, hanya sebatas ti nenek moyang, hanya sebatas oh di laut acara laut, di sawah acara sawah. Yogyakarta teh kos kitu. Aya cerita kejawena Yogyakarta teh ta eta teh termasuk naon gitu nu sangat kuat. Kuari masih keneh. Gitulah urusan baheula ditentang ku Kangjeng Nabi. Ari eueuh ti Gusti Allah mah ulah sok dijieun-jieun atuh para Yahudi-Yahudi nyana ngabangsakeun bahwa ieu onta nu tadi diserahkeun jang pangeran aya instruksi ti Gusti Allah, ieu aya dina kitab Taurat. Nah, ketika ditangtangan ku Kangjeng Nabi, mana coba buka Tauratna? Sing belem eueuh mentak ma ja'alallahu min bahirati wala saibati wala wasilah wala ham, teu pernah ngainstruksikeun Gusti Allah ka onta-onta tersebut dipake takarrub jang pangeran-pangeran pugu pangeranana ge salah teh cek Gusti Allah. Mantak eta perjalanan perjalanan Yahudi kos itu perjalanan teu mendasar, perjalanan salah luar biasa. Coba ajak Muhammad, ajak coba. Wa idza qila lahum, di mana diucapkeun ka aranjeunna kabeh ta'ala ila ma anzalallah wa ila rasul. Wahai para Yahudi, tamasalah nu bener mah ieu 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 instruksi ieu Al-Qur'an. Diajak ka Gusti Allah, diajak ka Rasul melalui Al-Qur'an, melalui hukum-hukum. Ieu nu kieu halal, ieu nu kieu haram, tah nu kitu mah haram, tah nu ieu mah halal. Anu maneh teh ngahalal ngahalalkeun nu diharamkeun eta kos kikituan teh, eta kos kikituan tah. Onta jang pangeran, onta ieu jang pangeran, onta ieu jang pangeran, bahiroh saibah wasilah jang pangeran. Eta teh urusan haram ku maneh dihalalkeun. Pan cak kamari ge tah, cak kamari di ayat kamari. Neye urusan haram sing hage sing hade masalah kitu khobis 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 khobis. Tadi diceritakeun ku Gusti Allah dina ayat masalah thayyib jeung khabis, ieu termasuk kana khabis. Ulah sok sembarangan ngahalal-halalkeun nu haram. Yoh, Muhammad ajak Yahudi diajak melalui Al-Qur'anul Karim mengenal Allah jeung mengenal Rasul. Ketika diajak pengetahuanana ieu mah haram, ieu mah halal, ieu mah haram, ieu mah halal, ieu mah halal, ieu mah haram. Kumaha tah Yahudi Yahudi teh? Qalu cek Yahudi hasbuna ma wajadna alaihi abana. Kami mah geus cukup bae penemuan ti bapa moyang kami, ja bapa moyang kami ge baheula teh kos kieu, nu mantak kami mah nuturkeun bapa moyang kami bae. Geus teu percayaeun ka Al-Qur'an. Kuari mah lain ti bapa moyang deui malah jijieunnan. Mana? Kiai, kiai milih pamimpin awewe. Kula mah lain masalah nanaon ieu kahareupna sing ada haram. Dina Bukhari tingali dina kitab Bukhari. Kangjeng Nabi nyaritakeun masalah Raja Kisra. Cek Kangjeng Nabi, eta Raja-raja Kisra nyarieun pamimpin anak awewe ibnah awewe mantak cek Kangjeng Nabi bapakna eueuh atawa bapakna aya keneh ngan geus kolot kunaon nu tunu dijieun raja anak awewena cek Kangjeng Nabi la yuflihal qaumu walau amruhum imra'atan. Eta ucapan Kangjeng Nabi di Bukhari geus diterjemahkeun ku para mufassir, para ahli tafsir-tafsir hadis haram jatuhna nu mentak bacana ge la yuflihal qaum. Eta teh sejarahna Raja Kisra anu geus kolot sebagian deui mah nu paeh nyerahkeun kepemimpinan ka awewe cak Kangjeng Nabi ko rakyatna daek bae sih dipimpin ku awewe la yuflihal qaum walau umurahum imra'atan. Haram tah ieu mah beusi aya ustad beusi aya kiai nu kamari milih ka atut tobat. Ieu mah lain lalagaan engkena bahaya pasantren maneh pasantren anjeun pondok pasantren majelis salim engke bahaya lantaran aya hama di jero hatena. Yuk urang angkat ieu agama babarengan maksudna ulah aya hamaan kos kitu ke kahareupna bakal aya deui pan meureun nyaho pilkada nyaho pilgub deui eta mah deuk eleh deuk menang nagara urang mah kos kieu bae ngan urang ulah salah. Tah eta teh mun di bahasan kos kieu leuh jaba paboyang urang ge baheula karet Yahudi eta mah geus kitu mah tolol lain potongan ustad da mah ieu cenah ieu hook sekupi oh sekupi boh lurah boh bupati kajen henteu bae urang kajen henteu eueuh pilihan ulah ulah aing daripada engke ku Allah di akhirat di dunia masa kedeung beres urusanana pilkada pilgub pildes geus beres sekupu tinggal sekupu paling kempes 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 tapi di akhirat berlanjut otak didatangkeun ka ditu ka alam itu nu bakal nyaba urang abadal abidin wa amadal abidin pan isin jasa urang lamun dikieukeun masyarakatna aya nu ka sorga ayo ustad ka neraka tad ka mana tad ka mana ieu ayo ka dieu ieu ka sorga mah tad kurang pan ka dinya sekupi isin biasa aing kula mah sok ngabayangkeun kitu teh di akhirat aing isin amat lamun tokoh-tokoh kaju santri-santri kiai ka sorga aing ka neraka ku gara-gara sekupi ya Allah sekupi Gusti Allah oi kiai ka mana teu kabayangkeun teh ku kiai atut bloon biasa teh kiai teu nyaho ka Bukhari baca besi teu nyaho tanyakeun ka aing ka dieu kiai coba-coba mana kitab Bukhari na halaman sabaraha coba kumaha dongengna dijejalkeun ku aing ka hulu sia ngaji sia dijejalkeun ku aing tanyakeun heula atuh ieu mah kahareupna sing ada nu geus eta tobatan henteu hasud teu dengki salah sia ieu agama urang rusak geus hayu tobatan tah nu kamari teh tobatna kumaha beuleum sakupina teu kuat cenah kiai neraka sia jual sarua ulah deui di teh geus tobatan kahareup ulah salah jasa salah salah jasa Masya Allah. Jelas jasa eta mah unggal hadis jelas jasa deuleu terjemahanna inggis amat urang unggal poe maca hadis maca Quran tapi ketika pagedrug jeung nafsu teu bisa sakikituna bae ya Allah ya Rabbi lah cenah teh mah kiai mah eleh bae dek modar henteu aing mah teu ngarasa eleh saeutik-eutik acan ja urusan kos kitu mah sanajan sasaga di nagara urang mah dipandu ku nu di luhur kitu bae ngan ulah salah-salah teuing doang. Ketika aya anu boga berorientasi ka ditu da boga pamaksudan nu bagus atuh pamaksudan nu bagusna didukung ku aing. Adapun eleh jeung menang urusan Allah ngan aing teu salah di hareupeun Allah ke di sidang. Ayo C maju. Siap. Pilgub pernah terjadi milih mana yang benar. Emang geus kanyahoan benerna geus opat mata nyana ngomong ka kaula hiji eueuh nu ditanda tangani soal gereja itulah yang sangat tertarik oleh saya. Sementara saya ini adalah mengagungkan agamamu ya Allah. Salah satu pembobrokan adalah pembuatan gereja. WH anti tanda tangan soal gereja. Benar dan tidaknya terserah, yang jelas di hadapan saya cerita begitu, saya dukung dia. Bagus. Cek malaikat Ridwan teh mana anak buahna, ayo geura kadarieu. Ayo ayo atut sia. Enteng ge sakedeung deui bakal aya pilkada deleukeun. Aing bersuara tuturkeun aing henteu teu. Pokona kudu aya kontak politik heula. Teu bisa teu kontak politik mah. Duit eueuh nanaonan di aing. Boga aing duit. Pokona jeung Pak Ismet sugihan aing dek modar bae pokona mah. Beneran aing mah. Sakedeung deui bakal pilpres jeung presiden ge sugihan aing. Sugih naon cenah boga naon? Ulah rungkul ka kanyaho sia pokona mah. Sugih bae aing mah geus. Lah cenah teu boga naon ge. Atuh sabodo sebab urusan sia. Ngan aing mah sugih bae sakieu dahareun tilok beak di aing mah. Ngan naon ge tilok beak kata mah kurang seutak seutik oh masalah geus. Ngan lain eta aing mah tujuan sia jadi pamimpin dek naon sakitu bae aing mah. Dek bener apa henteu dites heula ku aing. Ai kiai nyaho emang KWH bahwa henteu tanda tangan. Saksi kiai 5. Lain lalagaan, mantaknya mah henteu dipake karesep ku urang itu mah ku urang mana karang-karana Serpong mana deui tah belah ditu teh atuh saeutik deui. Aing mah parhoba eta ngaran lembur heran. Rumpak Sinang ka belah dieu deui saeutik deui naon tah. Eta teh panunggangan teu dipake karesep. Sebab naon? Teu tanda tangan gereja. Salah satu bukti. 5 kiai nu geus ngobrol jeung kula. Geus nu sejen-sejenna mah sabodo geus eta we tah tertarik sama sekali. Ketika atut ditandatangani. Tah, ieu sia teh aya persekongkolan goblok teh kiai tah jeung eta tah jeung pendatanganan eta tobat sia. Ulah awas ulah cicing bae sia, agama rusak ke kahareupna. Geus la yuflihal qaumu betah cek Kangjeng Nabi, hancur-hancuran ke bakal. Mentak Sayyidina Ali perang jeung Siti Aisyah. Perang lain lalagaan teh perang mapan meureunanan hancur-hancuran manusia sahabat kabeh eta tuh hancur jeung tabiin sahabat sing gelimpang tapi dipertahankan ijtihad. Cek Sayyidina Ali tidak boleh perempuan jadi kepemimpinan, tidak boleh, haram. Ujung-ujungnya kumaha Siti Aisyah mengakui ieu mah cobaan ti Gusti Allah. Kula ge nyaho jasa bahwa ieu haram. Geus ulah ka dituna deuleu sejarahna atuh. Eta mah cobaan, Masya Allah. Eta ku kapongpoekan teuing ku sekupi. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Kolot deh kiai. Sorbana gede udang-udangna gede. Nah, ieu mana aing ngaji belum mana karena ieu. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Apakah nyukupan ka jelema kalalapir soal penemuan riwayat indung bapa moyangnya, padahal mah bapa moyangna la ya'lamun syai'a teu boga kanyaho sama sekali jeung henteu meunang pituduh tapi geuninganan pake dalil ieu mah jageus aya ti luhurna ti bapa moyangna. Cukup dengan dalil kos kitu padahal mah kanyaho pajalma teu meunang pituduh atau teu cukup. Mun dibahas hamzahna panjang lantaran aya hamzah inkar didinya aya A B C D E F datang ka sabaraha maziah maziah kitu urusan hamzah panjang ngan ieu mah keur carita inkar bae lah. Atuh teu cukup ngan saukur boga dalil ja ieu mah ti bapa moyang teu cukup lantaran teu boga kanyaho bapa moyangna ge teu cukup dengan dalil ieu mah turunan ti nenek moyang kami teu cukup lantaran nenek moyang ge teu boga pituduh. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Mudah-mudahan urang dijauhkeun ti Yahudi, dijauhkeun ti Kristen, dijauhkeun ti para kafir-kafir, diteguhkeun iman Islam urang, diteguhkeun iman Islam anak cucu urang, diteguhkeun dulur-dulur urang sehingga urang kabehan disalamatkeun ku Gusti Allah fid dunya wal akhirah. Kitu keneh mudah-mudahan diteguhkeun deui imanna para pemimpin urang sehingga stabil terus Indonesia sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Dibarokati Umil Quran. Al-Fatihah.